warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun palawargi anu aya di mana wae ayana di sabudeureun Kota Cimahi sareng Kabupaten Bandung Barat, Simkuring, Mang Cepot nyaeta bade ngabewarakeun perkawis PPKM nyaeta penerapan pembatasan kegiatan masyarakat. Oge Bapak Kapolres nyaeta ngabewarakeun oge kangge supados masyarakat ngahindar tina bahaya penularan COVID-19. Nyaeta hiji beureun ngalaksanakeun 3M teh, mencuci tangan, menjaga jarak, menghindari kerumunan. Itu supados masyarakatna tertib sareng sehat kaituna, alias terhindar tina bahaya penularan COVID-19. Bapak Kapolres ngabewarakeun oge kangge supados masyarakat teu kenging ngayakeun kegiatan naon-naon anu sifatna ngundang kerumunan jalmi, teu kenging heula saur Bapak Kapolres. Sareng deui Mang Cepot ngabewarakeun kangge pembatasan waktos kangge pusat-pusat balanja. Di antara nanya tamurun swalayan sareng sajabina pasar-pasarna itu toko-tokona nyeta supados menghindari kerumunan oge dibatasi sampai jam 7 wengi gitu. Kedah parantos panginten tutup nyeta kangge menghindari kerumunan atea. Nyeta tea karunya urin ayo Bapak Kapolres selaku pamimpin ke masyarakatna supados masyarakatnya sehat sadayana selamat dina penularan ieu penyakit ieu virus ieu COVID-19 supados masyarakat ngajag-jaga waringkas terus sehat lahirna sehat batina. Itu tah timang Cepot palawargi, mudah-mudahan ditampi kalayan dilaksanakeun saur Bapak Kapolres. Timang Cepot sakitu, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun.